Mengratus-ratus siswa melakukan pintonan kolaborasi budaya Saku Ketak silih tukeran budaya antara Kalimantan Timur jeung Jawa Barat. Dineta kegiatan teh siswa Jawa Barat mintonkeun tarian khas Kalimantan Timur, turta siswa Kalimantan mintonkeun angklung. Eta kegiatan teh mangrupa program pelajar jelajah Nusantara anu dipaju di 34 provinsi di sakuliah Indonesia. Mangratus-ratus siswa SMA Tursa Tata ngalakonan kolaborasi budaya Nusantara antara Kalimantan Timur jeung Jawa Barat. Ari nu matak unik, siswa asal Jawa Barat mintonkeun tarian khas Kalimantan lengkep jeung raksukan adatna. Sanajan kakara diajar, eta siswa tembong parigal naker lebah mintonkeun tari gencet ledo. Sajroning kitu, siswa asal Kalimantan Timur midangkeun pintonan angklung tapi ka nyiptakeun galindeng musik anu endah. Eta kagiatan teh mangrupa rangkean tina program pelajar jelajah Nusantara. Dina eta kagiatan teh teu kurang ti 800 siswa SMA Satata di Jawa Barat sumebar ka sababaraha wewengkon pikeun silih wanohkeun tur tadi alajar mangpirang kabudayaan di sakuliah Indonesia. Dinamprona eta siswa teh ngarasa bagja bisa mikawanoh mangpirang budaya di wewengkon sejen. Pangnakitu salila ieu saban siswa ukur campur gaul di wewengkona lantaran kawatesan ku akses jeung waragad pikeunnya bakal saluareun daerah. Memang benar-benar lebih masuk gitu ya, tidak ke kitanya lebih dipahami juga karena kita belajarnya secara langsung ke tempatnya, tidak materi saja di kelas. Saya sebutkan tadi seperti wawasan entrepreneur, pendidikan, sosial budaya, bela negara dan juga Nusantara. Banyak sekali pengalaman yang kami dapatkan. Kami juga diajarkan untuk berbaur dan bekerja sama bersama masyarakat. Dina eta program mengenal Nusantara teh sakumna siswa diwewegan ku pangaweruh ngeunaan entrepreneur, seni budaya, atikan, bela negara jeung sajabana. Eta program mikawanoh Nusantara teh dipiharep mampu numuhkeun kahaat kalemah cai di papada siswa anu dipapaesan ku kabeungharan bangsa Indonesia anu henteu dipiboga ku nagara sejen. Lianti kitu eta kagiatan teh minangka wadah pikeun numuhkeun beungkeutan duduluran di papada siswa di sakuliah Indonesia. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.